para santri calon ulama ul amilin, imam al muttaqin, sarang muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ilmu anu ageng tur manfaat dunia sarang akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei jalmi-jalmi anu iman, da ari jalmi anu teu iman mah otomatis moal ngalakukeun puasa. Da khusus anu ngalaksanakeun puasa mah pikeun jalmi anu iman. Iraha dipardukeuna puasa? Nyaeta purido Ramadan pisanati sania minal hijroti. Dipardukeuna puasa teh dina bulan Ramadan, dina tahun kadua dina hijrah. Janten dipardukeun puasa teh tahun kadua hijrah dina bulan Ramadan. Anu mana wajibna ngalaksanakeun ibadah puasa teh hiji kajalma anu Islam. Anu Islam wajib puasa. Anapun jalmi kafir mah teu wajib ngalaksanakeun ibadah puasa. Sok sanaos jalmi kafir sok aya anu ngalaksanakeun ibadah puasa. Hayang sah jeung ditarimana ibadah puasa jalmi kafir kudu asup Islam heula. Dua, jalmi anu baleg. Budak leutik teu wajib puasa. Ngan budak leutik kudu diajar ngalaksanakeun ibadah puasa. Katilu, jalmi anu gaduh akal. Nu gelo teu wajib puasa. Berarti lamun aya jalmi boga akal tuluy teu puasa, berarti eta jalma teh anu gelo. Atanapi al-qadir ala saum. Wajibna puasa pikeun jalmi anu gaduh anu kuat mampu boga-boga akal nama baleg-baleg nama status nama muslim tapi teu mampu ngalaksanakeun ibadah puasa, maka eta ge teu wajib ibadah puasa. Salajengna kaopat at-tahir minal haidi wan nifas, suci tina haid sareng nifas. Ieu mah biasana di istri da pameget matara haid. Berarti lamun pameget bulan puasa teu puasa pariksa liang tahina bisi gedean. Lamun awewe maka harti bulan puasa teu puasa oge da meureun keur naon? Keur haid jeung teu meunang gegetolan di awewe. Ah urang mah sok sanaos haid jeung nipas moal batal puasa teh, batal geus batal puasa teh, da teu wajib. Bahkan lamun istri sok sanaos samenit deui ka magrib kaluar geuti haid, batalkeun puasana. Kartos teu. Ngan teh wajib kodok. Jadi wajibna puasa teh hiji ka jalmi anu Islam, kadua jalmi anu baleg, katilu jalmi anu gaduh akal, kaopat jalmi anu mampu ngalaksanakeun ibadah puasa, kalima jalmi anu mampu kalima jalmi anu suci tina haid sareng tina nipas. Kagenap wajibna puasa bulan Ramadan teh di mana-mana geus sampurna tanggal puasa bulan Ramadan. Kan baheula mah ditetepkeun ku hilal, ningali tanggal, ningali bulan, matahari jeung bentang. Ayeuna mah datos aya para ulama nya
Tos aya anu nerepongna kantun urang rajin ngalaksanakeun ibadah puasa. Atanapi wajibna puasa teh aya jalmi anu dipercaya ku urang. Manehna teh ningali hilal, ningali tanggal, ningali bulan. Noong bulan jeung noong matahari kan aya alatna. Tah, jalmi anu geus ningali bulan tuluy manehna netepkeun tanggal hiji Ramadan teh misana isukan, mangka wajib puasa jeung jalmi anu ngabenerkeun. Mane bener ningali hilal, urang percaya ka maneh? Nya. Tah eta jalma anu ngabenerkeun wajib ngalakukeun ibadah naon? Puasa. Tak sok bentennya hitungan MUI, NU jeung Muhammadiyah kadang sok benten sahari teu naon eta dah hasil ijtihad masing-masing kadang sok aya nu lebaran ti heula da puasana ge ti heula gitu kan kadang aya nu lebaranna paneuri da lebaran puasana ge pandeuri nu paling parah mah puasana pandeuri lebaran ti heula ya tamu berarti teu sesuai jeung hitungan kartos teu. Tuluy syarat sah wajib puasa berarti hiji is lam. Dua tamiz teh hideung, lain hideung. Ari hideung teh nyata jalma anu geus bisa ngabedakeun mana amis, mana asin. Mana pahit, mana lada. Mana warna beureum, warna hejo, warna koneng, warna hideung. Tah eta jalmi geus bisa ngabedakeun mana asaf jeung atah nu kitu ngaranna jalmi anu tamiz wajib puasa. Tuluy suci tina haid jeung nipas sakabeh beurang. Tuluy kudu aya niat. Benten nya. Aya niat puasa fardu, aya niat puasa sunat. Ari puasa fardu mah wajib niat ti penting. Mata ketika urang sabada ngalaksanakeun ibadah sholat sunat tarawih, sok dipimpin ku imam ngalaksanakeun naon? Niat bisi poho. Niat sabab lamun poho niat, eta teu jadi puasana. Bahkan wajib nyengker sakabeh beurang. Hartos teu? Urang poho niat ti penting. Kitunya. Maka wajib disengker walaupun status urang teu puasa, da urang teu naon. Teu niat eta lamun puasa ibadah salat puasa fardu benten sareng puasa sunat ari puasa sunat mah tiasa niat ti barang conto puasa sunat Senin Kemis atapa atanapi puasa Daud misalna puasa Nabi Daud kumari puasa Nabi Daud sahari puasa sahari teu puasa Senin puasa Salasa henteu Rebo puasa Kemis henteu tiasa. Ngan ulah sholat Daud mahnya sapoe sholat sapoe henteu nu bisa teh puasa tah puasa sunatna bisa tibarang contoh urang teh isuk-isuk teh can sarapan can ngopi ah kulantaran rek ngopi eueuh kopina rek sarapan teu boga duit yang meulina geus we ah niat puasa jadi eta teh sabab kisah Rasul kitu ketika Rasul naroskeun ka Siti Aisyah. Wahai Aisyah, nah dinten ayeuna ayat tuangeun kanggo nudit kanggo tuang atanapi leueuteun kanggo dileueut. Cek Siti Aisyah, wahai Rasul, kalawasan nuju tayana naon? Ah, tos we niat puasa. Alus eta teh. Hartos teu? Ngan ulah kieu yeuh, ah geus dah sarapan misalna surabi 7 leupeut 8 niat puasa we teu jadi. Nya, can barang tuang naon-naon. Kakara tiasa niat puasa tiberang. Niat sholat puasa sunat we. Benten sarang puasa kodo. Puasa kodo ge etan wajib. Wajib niat iraha. Tipeting. Otak. Menurut pendapat Imam Malik mah aya istilah. Bisa niat sabulanun. Jangan jaga naon. Poho. Tapi menurut pendapat Imam Syafi'i mah. Kudu sapoe. Isuk rekuasa niat ayeuna mata. Nawaitu sauma wadin an adai fardhu syahri ramadhana hadisanati lillahi ta'ala. Ngan tetap alusna
Puasa sunat oge niatna tipe tipe ting cenah. Ngan aya bentena dina puasa teh sunat ngahirkeun sahur. Ngan ulah akhir teuing, ulah waktu subuh. Da geus beak waktuna berarti. Aya imsak, aya waktu subuh, ta imsak mah karek nyengker nya. Can mimiti puasa persiapan imsak mah. Matak sok aya geuning al-imsak, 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 ngaroko we. Wah, cenah maning geus imsak tapi ngaroko keneh teu nanaon eta teh. Da imsak mah persiapan ngalamun kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kurban sampai kene. Wah, kaluarkeun telen, kaluarkeun telen. Kaluarkeun. Ya. Atanapi lamun nguang kangkung geus ka jero saware setengah di luar sana. Kuat. Kas adahan. Kaluarkeun ya. Amun pas waktu adan. Atanapi suami istri hubungan puasa kan teu meunang nya, lamun berang. Lamun peuting kumaha? Menang sana ke tengah-tengah hubungan aya adan nya wayahna buru-buru naon cabut nya ulah dicicingkeun lamun adan tapi lamun imsak mah bisa kene dituluykeun ngan alusna eureun jeung persiapan nya bising ge pas arek kaluar meureun pas adan deui aduh bingung ye doraka nya wajib kiparat kena kartos teh. Iraha puasa teh ti iraha nepi ka iraha ti mimiti pajar sodik nya nepikakeun surupna panon poe berarti waktu naon magrib di subuh lah lamun urang mah namanya ti nepikakeun magrib tasunah sahur diakhirkeun conto sekitar 15-20 menit deui rek adan sunah sahur. Kan ulah akhir teuing, ulah keur adan cek tadi. Tuluy lamun buka sunah diheulakeun. Ngan pas waktu adan deui, can adan geus buka kitu nya. Ulah. Jadi pas adan langsung naon? Buka. Kade di ayeuna anu ngabejaan di masjid bisi naon? Ulah nipu, ulah ngeprank. Bisi kieu yo. Allah sangkaan adan padahal mah Allahumma sholli ala salawatan padahal mah sangkane kenaon adan kan sunah buka Allahumma langsung minum sholli ala aduh kakep tang ngeprank ieu nya ka diprank ku saha ku jalma anu salawatan di masjid watak hati-hati jeung kudu apik di lamun urang bagian di masjid ngabejaan buka kitu nya kudu apik kudu pas waktu ulah ngeprank karunya batur nahan lapar ti isuk nepikakeun waktu magrib pangkari-kari batal puasana gara-gara kurang diprank sangkaan dada urang Allahumma sholli salatan tak kana shalawat sugan rek naon adahan tak alus lamun teh mah aya jalma anu rajin kan kana waktos buka kantun 5 menit deui siapkeun kan urang jajarkeun nya tuangan teh aya kolak cau aya kolak sampeu aya kolak hui aya goreng bala-bala goreng pisang goreng gehu nya pas Allahu Akbar langsung set nah nya pangbatalan puasa di mana-mana kalau asukna iji perkara dunia sok sanajan salit. Naon perkara dunia teh? Contoh, urang keur puasa nya asup sangu saremeh, sok sanajan saremeh teu matak ngawareukeun jeung syariat, tetep batal. Naonna? Puasana sok sanaos saha? Komo bari naon amdan ngahaja. Ah, ieu remeh lumayan ieu. Bisa ngalapar. Telan we misana dina waos urang nyelap, telan batal. Kartos teu. Lamun keur puasa kajaba poho sangkaan bulan lain bulan puasa maklum meureun puasa pertama kitu nya dahar we kitu nya ari geus beak wareg ari maning geus dahar heeh kan eta teh bulan puasa astagfirullahaladzim untung ngabejaan geus beres daharna nah lamun kieu mah urang keur dahar eta ngabejaan eta maneh kan eta teh bulan puasa make dahar heueuh nya. Oh, kagok istirahat deh. Tuluykeun we. Batal eta mah.
Sabab lamun poho teh cenah ti surga ngan ulah ngahaja eta teh makanan surga. Untungnya jelema sok pohoan, untungna palebah dinya tak keur lapar-lapar dahar. Ingat terus ingat pas beres dahar ingat astagfirullahaladzim puasa nikmat atuh di surga teu batal puasana waran ongko puasa teu batal syukur al insan insan teh kan tina nasia jama mah poho poho matak alus kapung sakapung mah poho mah nya keur puasa mah ngan anger kana ngaji mah jeung ilmu poho mah ulah nya lamun anu aya abdi kudu diapalkeun deui tuluy. Batalna puasa teh di antawisna ayana utah. Ya, urang misana biasa mabok. Ya lain mabok. Araknya mabokna mobil. Bulan puasa teh urang teh mangkat ka mana itu nya. Biasa urang osok mabok. Ya, di jalan teh keur posisi puasa batal ta puasa. Tapi lamun biasana urang tara mabok urang mah dah haram isi sama polisi misalnya mabok. Orang mangkat. Mangkari-kari mabok. Biasa tara mabok. Tebatal itu malamun biasana tara naon. Tara mabok. Malamun biasana osok mabok. Batal. Tuloy. Katilu batalna puasa teh jima. Ya. Poho meureun maklum panganten baru. Da kawina memeh puasa bulan Syaban. Teingat astagfirullahaladzim sugan teh lain bulan puasa. Ningali pamajikan teh asa rada geulis jeung mencrang ayeuna teh. Ah gak beres we poho bulan puasa. Batal tah. Ku sabab naon? Ku sabab jima. Amdan walau bigori ingzal. Kumaha lamun jimana teu kaluar cai mani? Ngan saukur saanclom tapi teu kaluar cai mani. Tetap hukumna batal. Kaopat kaluar cai mani. Anu ngahaja nya gambaran cai kaluar cai mani ngahaja teh berarti ku sabab jima jeung pamajikan katanapi dihajakeun ku urang dioprek cokbun nya make sabun sampo beak sabun teh paingan jahat sampo sabun jeung sampo teh geuning dipake eta ulas nales olahraga ku jari misalna batal teh puasa ngahaja kajaba kaluar jimana ku ngimpi urang keur puasa sare urang teh. Maklum orang mah pikiranna kotor misalnya atau geus ningali nini make ku tanggungkul ka impikeun dina impian teh ngaji mah nini kitu nya nepikakeun kaluar cai mani tah eta mah teu batal puasa ngan wajib aduh sabab kaluarna cai mani lain ku sabab ngahaja dan mimpi mah nya eta mah anugrah we lumayan nya kawin meureun lila keneh urang teh modal can boga jeung anu dek dikawina eueuh warudaekeun ka urang. Ah, geus we urang teh cing loba ngimpi we. Nya. Ngimpi jima lumayan sok. Nya. Nu sok sering ngimpi jima mah tapi ulah dihajakeun ngimpi jima gitu ya. Lumayan eta mah nya. Teu kudu ngamas kawinan, teu kudu nganapakahan nikmatna mah da akur jeung ngimpi jima kitu naon oge. Kawin oge ngan merang. Memang aya beda aura rasana sabab aya sentuhan anu tertentu ariku alat bawah jenis ayam mah hampura ieu lain jorang da imah hukumnya hukum kudu jelas kudu dibolekeun dipesek hukum teh tong kagok ka bahas pikih mah leres teu kade ulah sangka nah kiai ustad teh jorang lain jorang maneh anu teu mikir kan keur ngaji pikih kajaba urang keur ngaji tasawuf. Ayo kita sobar, ikhlas, syukur, tawado. Etang keraji naon. Asaw. Keraji tauhid. Ma'rifat ke Allah. Yakinkan af'ala Allah. Sifat kudrat iradahna Allah. Nah etas. Ari keur ngaji pikir manya kudu jelas. Kan ulah sote praktek. Ya ulah. Praktekin madang nges. Tekul dipraktekin kabayang bab nuk itu manya. Laduni lah ilmu laduni. Ya. Atanapi kaluar cai mani nate ku sabab istimta ngalap suka henteu dijima mah ngan biasa jeung pamajikan teh nya heureuy nya saling tangkep saling coel nah ulah ketika saling colok mah atanapi mubasyarah henteu jima mah ngan paantal-antal kulit jeung pamajikan teh nah eta ge bisa naon batah nepi ka keluar sahwat keluar cai mani tetap hukumna naon
batal. Wal mu'anaq wa qublah, bahkan ku sabab saling rangkul, saling cium, itu bisa ngabatalkeun kana naon? Puasa. Tuluy batalna puasa nomor kalima, al-junun, gelo. Keur puasa we urang teh nya kulantaran urang teh misana loba pemikiran, kadak-kadak stres urang teh gelo. Kitu nya. Belok pedah naon? Keucan boga baju jang lebaran. Enggak kan gelo. Atana pikir bulan puasa keur mah lapar diputuskeun. Ah, leuwih gelo. Beda jeung keur lapar ditarima cinta. Leungit laparna ge jadi wareg langsung, buka ge mung can waktuna mah. Sok sanajan lah doh. Gelo na sok sanajan sakeudeung. Kurang keur cicing we, ngadak-ngadak gelo edan gitu. Keserian sorangan. Samenit gelo anak batal walaupun sama nyasi rotan sakedik gelo nana teh. Taknya ulah gelo keur puasa mah lebar puasa, Pak. Nah. Kagenap weureuh sakalor. Timimiti pajar nepi kakeun surup panon poe. Sok aya istilah ningnya teu eling. Kitu nya. Pedah kasurupan jin merenda. Baturna jeung jin, urang jin dan jun. Katujuh buka sameme nyatap datang panon poe seperti nu tadi. Kitu nya. Sugan teh erek adan. Allahumma salli santai adan buka urang teh aduh tah lamun kongang diutahkeun nya utahkeun deui nya kartos teu tuluy nomor ka 8 batalna puasa teh murtad nya ade keur puasa nyarios anu awon conto nyebat ka jelema misalna dasar maneh mah monyet sia anjing sia batal ta puasa murtad. Atanapi keur puasa urang sujud kana berhala. Atanapi urang keur puasa nekadkeun bahwa Allah teu aya, atanapi langit jeung bumi lain ciptaan Allah. Atanapi keur puasa nekadkeun teu wajibna salat. Atanapi keur puasa nekadkeun teu percaya kana kanabian Kangjeung Nabi kana Al-Qur'an. Atanapi inkar ka para sahabat, atanapi inkar ka para alim ulama, ngahinakeun ngarendahkeun ka ulama, ka kiai kajengan, batal puasana, murtad. Mangka eta wajib dikodok ucapkeun di dua kalimat syahadat. Matak ceuk musonib wal iyadu billah. Naudzubillah urang tina naon? Murtad. Nomor kasalapan batalna puasa teh datang head. Urang keur puasa jong-jong-jong-jong. Seret teh, ha? Ngeceret kieu yeuh. Dicoel teh, ha? Beureum. Lamun awewe, mun laki mah dicoel teh, ha? Koneng. Itut ayeuna berdahak, itut jeung bukurna. Nah, batal puasa ngan pedah lamun lalaki ayeuna dicoel koneng teu batal eta mah obeh buru-buru nya. Bersiap. Mun lalaki pasti coel beureum, bati head. Nah, eta batal naonna? Puasana. Atanapi nipas. Sana awe keur ngajuru kitu nya. Aduh, ieu rek magrib. Kitu nya, kaluar orok teh. Batal tahnya puasana. Maaf sebab jadi nipas. Kasapuluh ngajuru. Nya anu dibarengan ku babaseuh. Wa man aktoro amidan fi Ramadan au nasiya bi aniyat lailan wajaba alaihi al imsak. Sajalma anu buka ngahaja dina bulan Ramadan. Contoh urang teh ah lapar kieu geus teu kuat. Ah ngahaja we buka, masak ti iswe ngaliwet. Kitu nya. Jiga nu heueuh bahkan urang datang ka warteg jiga rek amar ma'ruf nahi munkar. Hargaan atuh nu puasa. Tutup warung teh. Kitu nya. Ditutup ai kumaha teh? Asup bener ge ka warung. Pesen mie samangkok. Sugan rek bener amar ma'ruf teh mana geus milu buka. Lamun jamang nu ngahaja berang-berang buka. Atanapi poho niat wajib nyengker. Akur jeung awe nu hejeung nipas, ulah pedah-pedah kieu yeuh. Awe misana keur tengah-tengah jam 12 keur lapar-laparna ka luar head, buka kan benangnya. Ngadong ngabibitaan. Minum kopi susu. Ulah cukup buka oge sakadar buka bari nyumput. Ulah hareupeun anu
puasa bahkan ngabibita. Doraka anger temenan cukup buka oge ngabatalkeun ulah nepikakeun dibuka-buka di aib bahkan nepikakeun ayeuna. Anu puasa teh atuh nu puasa teh ngalai gitu nya. Tah wajib nyengker. Atuh tapi urang poho penting teu niat. Nyengker tah wajib ulah barang dahar beurangna teh. Walaupun urang status teu puasa tapi nyengker dalam arti tong barang dahar. Bungan sah atuh poho naon? Penting niat. Biasana nu poho niat teh teh taraweh pentingna. Ya itu nya matak cing rajin taraweh ame dipimpin ku saha? Di imam. Nah wae tuh. Sao ma? Bagi. Atanapi ayak gambaran puasa teh yaumus syak. Contoh, misalnya isukan poe Ahad, misalnya ieu teh mang diragukeun ku MUI teh. Cenanya tanggal hiji Ramadan teh naha Ahad Senin atawa Sabtu? Pas aya pengumuman isuk nanti urang sen barang daharna naon? Nih itu nya. Pengumuman ditentukan bahwa ternyata tanggal hiji Ramadan teh nya eta poe isuk Ahad. Wah, atuh ayeuna. Tah wajib nyengker. Hartos teh. Namun aya pernah ayeuna mah gampangnya. Dangdeus aya MUI gampang kurang nya. Kari rajin puasa nah lomba ulama emang repot. Hayang aya puasa teh noong heula bulan, noong heula bintang, noong heula matahari. Bari ayeuna mah aya alatna nya, aya ahlina diitung teh aku ilmu palak, ke ngaji palaknya. Lumayan koh ah darojah kitu nya, ngitung bulan jeung bintang kitu nya. Teh aya ilmuna. Bahkan bisa ngitung sabaraha hari di saeta maot. Aya. Mane saha ngaran? Wae naon lahir? Di sana. Saha indung bapa mane diitung? Ah, siap-siap tah. Mane umur sekian bulan, sekian poe, sekian tahun deui. Cing tobat ayeuna mah ka Allah. Cing loba ayeuna ngaji, cing loba berjamaah, sodakokeun. Nah, eta bakal bisa kitu kadang manu ahli mah ngan pedah ulah nepi ka dinya ulah dibejakeun dina apalna ge karunya ge bisa stres paling diingetan kieu we nya cing inget we lah maneh kancan kawin buru-buru kawin ena mah nah kitu ngadakan entah kawin ah buru-buru kawin bisa hanjakal ge bisa ngaririwaan keur geus maotna hanjakal teu kawin nya mikir-mikir jadi ngahantuan pelaminan kene teh ah kitu nya. Tapi aya gambaran puasa teu batal sapertikeun ayeuna kaluarna asupna perkara dunia kana jawab nya saperti poho teh gambaranana teh atanapi kaluar puasa ku sabab ngimpi teh tadinya ngimpi jin jima teu batal puasana ngawajib naon adus. Atanapi kal asupna perkara teh teu ngahaja. Contoh gambarana ayeuna urang ka talen teu ngahaja ulah kieu usana urang ka kamu geus ka kamu 3 kali nu kaluar 2 kali ka mana teh hiji deui dikorupsi batal eta nya ngan bahkan nyikat gigi ge teu batal tapi sebelum naon sebelum datang sebelum waktu duhur ngan cek Imam Nawawi itunya terbatal. Salah jengna jalmi ayeuna teu naon teu dihukuman batal puasana sapertoskeun ayeuna bisa beki ma ilmad madoh kan sunat ketika orang wudu teh nyusrek cai kana irung kelepasan teu batal asa ulang haja kitu nya asa ulang aha ya nyusrek cai kana irung atanapi urang ayeuna naon kekem kekemu asa ulang haja kitu nya ulang aha ulang haja atanapi ku sakalor tapi sakedeung teu sakabeh beurang dibayakeunana kitu nya. Teu batal di puasa ku sabab di ala getih dicetrak nya dicetrak di ala getih nya sok aya kan baheula mah nya di ala getih tuluy di antawisna wayah rumu
ala so ini al kublah. Memang kebatalnya puasa nyium, ya, nyium pamajikan, pamajikan batulah pamajikan batur. Atanapi silih langkul kebatangan haram, ya, ngan ha haram. Kitu oge cenah, ya, lamun teu ngusikeun karena sahwat. Lamun ngusikeun karena sahwat mah bisa jadi batal. Disunatkeun gancang bubuk buka, ya, ngahirkeun sahur. Tuluy ketika orang buah puasa teh waek saru doa, cing loba ngadoa, sabab doana jalma anu puasa mah mustajabatun dijabah. Cing loba ngadoa keur nu puasa. Terutama dina nalika buka, tok ketika ngabuka teh urang teh ngadoa heula, ulah kena-kena laparnya. Segala di poho ngadoa, segala di wapelnya, untung tejeng gelas jeng piringna. Tak doa heula, ya Allah, alhamdulillah. Begitunya, urang dirizkian, ayeuna bisa ngalakukeun ibadah puasa. Tak mudah-mudahan urang yuswa urang didugikeun karena bulan Ramadan. Sebab dina bulan Ramadan mah ibadah fardu berlipat ganda ganjarana, ibadah sunat dibere ganjaran sapatoskeun ibadah fardu. Nikmat bulan puasa mah. Tak lamun bisa mah cek Rasul cenah bulan teh kabeh bulan puasa. Lamun bisa tapi teu biasa. Tak istimewa bulan naon? Ramadan. Bulan Ramadan Allah ngamardukeun puasa. Bulan Ramadan Allah nurunkeun Al-Qur'an. Bulan Ramadan Allah ngayakeun ayana Lailatul Qadar. Itu luar biasa. Tak mudah-mudahan urang dina bulan Ramadan nya cing dikersakeun ikhtarul Qur'an, ngalobakeun maca Al-Qur'an. Namun bisa mah sapoe sajud, bahkan leuwih hebat mah seperti Imam Syafi'i imannya sapoe satamatan. Berarti lamun 30 poe 30 tamatan. Beda jeung urang 30 poe teh 30 ayat. Lieur. Cing loba maca Quran, eueuh deui nu paling lezat jeung nikmat. Nya, mukalamah jeung Allah, bacalah Al-Qur'an. Tingali pandang huruf Al-Qur'an, dengarkan bacaan Al-Qur'an, hayati Al-Qur'an. Insyaallah nikmat eta teh. Nya. Kadang orang masak kolate, nana nomor dari gua, gunung, sare, weh. Tak niatan ti ayu nasok ngaderes, maca Quran cing loba, maca Quran. Memang cek tadi tebatal puasa di ala getih ngan pada makruh, nya, dicetrak teanya. Atanapi ngasaan dahareun ibu-ibu sok masakan sore-sore teh dicoel, memang tebatal. Kan ulah dicoy langsung ditelen. Coy bisi pahit uyah tanah pisir tinggula. Itu ya. Dicidukkan deh. Tena naon ngan makruh. Masaan asakan teh. Supaya kan ibu-ibunya. Dicoy. Asin teh. Ingat kan abdi manis. Baik abdi manis. Nah, asang ada anak harapun abdi. Nah. Makruh. Ya. Menang. Tapi makruh. Matak lamun nyoyel. Buru-buru cidukut ulah. Nyoyel. Ah. Atau ngasaan sepiring. Ah. Pertama kasus. Batal. Tuluy teu batal puasa tapi batal ganjaran puasa. Contoh seperti mana? Ayana gede syahwat. Omong puasa tapi eta si Ujang mangkeren wae. Syahwatna tarik kitunya. Nepikakeun selempak jeung kolor teh misana karohok jeung sohe. Tah eta memang bisa teu batal puasa nama. Ngan ganjarana atau fungsina puasa kan li sawat supaya ayeuna sawat utah teu tarik. Atanapi omong puasa tapi si eta mah tiis we resep naon ngagosip ngobrolkeun bahatur we ti isuk nepi ka magrib teh majar teh itung-itung ngabuburit cenah ngabuburit naon ngobrolkeun batur beak atuh ganjaran puasa sagala diobrolkeun batur teh timimiti a nepi ka kenjet. Ti mimiti ayeuna totombe nepi ka keun kengkeung jeung romehna diobrolkeun hiji jelema eta teh ti isuk di ka magrib isukna beda jelema diobrolkeun deui ah batal ganjaranna walaupun tegak batal puasa nah meunang mah meunang ganjaran atanapi namimah resep diadu-adu ngadu-ngadu rek adu hayam adu domba atawa sakalian ngadu jelema ieu mah
bejakeun ka si A, he, apa tuh? A maneh ceuk si B, maneh teh cenah kengkeungeun kelekna bau deh. Tuluy ayeuna si C teh beja ka si B, B maneh ceuk si A bahwa maneh teh cenah goreng patut hideung hirup deh. Atuh pasea si A jeung si B diadukeun ku si C. Tah eta nami mah ngadungad ulah terpuasa mah. Wa qulu qaulin, setiap ucapan au pilin qobin. Ucapan keur puasa kade jaga. Pada melan anu goreng keur puasa kade jaga. Matak dina ibadah puasa aya ibadah anu awam puasanana teh ngan saukur nahan lapar jeung haus. Aya ibadah khusus ieu lain ngan saukur nahan lapar jeung haus. Aya di ibadah khusus ieu khusus ieu mah ibadah dijaga seluruh badana tineng maksiat ka Allah jeung hate-hate. Urang puasa nu maran bisi urang ayeuna ngalakukeun ibadah puasa ngan saukur nahan lapar jeung haus, tapi ganjaran teu meunang. Matak jauhan perkara pada malan jeung ucapan nu goreng sapertoskeun ngadu-ngadu jeung ngupat. Ai kuah kupat mah alus, ngan ngupat ulah hati-hati napi keur puasa ngabayangkeun syahwat anu goreng ulah. Ari jalma anu geus kolot dina umurna atawa jalma anu gering, anu mana gering nate teu kaarep-arep cager, ah cek dokter teh imah gering pipaeheun. Ya, ulah harap, ulah teu aya harapan cek syariat hirup deui. Wayahna anjeun ieu mah kudu loba tobat we ayeuna mah. Moal lila di umurna kadang 2 hari, 2 ka 3 hari deui. Tah. Tah pikeun jalma anu teu mampu puasa, nu atanapi jalma anu gering teu kaarep-arep cagerna. Atanapi ku pedang geus kolot geus pikun geus teu mampu nahan lapar jeung haus, biasa cenah teu puas, sa bahkan buka dina bulan puasa ngan pedah wajib mayar saemud dina kadah haram setiap poe. Wala qodo'a alaihi ma, bahkan teu wajib qodo. Nu gering nu teu kaarep-arep cager, na teu aya harepan naon. Cager jeung jalma anu kolot geus teu mampu ibadah puasa, teu wajib puasa, bahkan meunang barang dahar dina bulan puasa, ngan wajib mayar tiap hari samud. Nya, likulli mud wajibu ala hiwanu pasa al iftar. Jeung jalma istri anu haid jeung nipas wajib buka puasa. Nya, wajib buka puasa di Ramadan nya jeung makmur dengan wajib ahid pi Ramadan geuri. Wajib pi Ramadan lil musafir. Jeung anu lumaku meunang buka puasa. Contoh, urang perjalanan jauh rek ka mana? Rek ka Banten, Jakarta, atanapi ka Cianjur tapi erna misalnya. Tungtung. Lamunang buka puasa, ngan berangkatna sebelum pajar. Jeung anu lumakuna, lumaku anu teu biasa. Misalna urang tara biasa angkat-angkatan, suatu saat urang kudu naon? Mangkat, dalam arti mudik, meunang di jalan puasa dibatalkeun. Kajaba anu biasa mangkat, contoh seperti mana? Supir. Biasa kan supir mah ngual poe nya. Rek bulan puasa, rek teu bulan puasa usahana nyupir di jalan wae. Tong buka eta mah da biasa pagaweana kitu. Teu aya karusuhan pikeun su. Pirda emang pagawai anak itu. Ngan ima pikeun jalma anu teu biasa mangkat-mangkatan, statusna lain supir, lain di jalan, kali-kali arek naon? Mangkat jauh, meunang buka puasa. Ngan angkatna sadaya naon? Sadaya subuh. Tuluy, meunang di awewe anu keur hamil, atanapi awewe anu keur nyusuan, buka puasa. Ya keur hamil, aduh na patuangan, lamun teu dahar karunya si Utun anu aya dina naon? Patuangan. Jeung karunya meureun maehana ge lapar ongkoh meureun. Atanapi ieu lamun teh mah ayeuna teu barang tuang, teu asup gizi, ieu orok ketika rek dibere cai naon? Susu, teu kaluar tai cai susunana teh. Da ku peda indungna lapar. Nya. Man ulah ari hayang nyusu bapana mah. Nya ulah buka. Ieu mah ku pedah budak hayang ngenyusu cai susu teu kaluar, da urang kurang gizi. Atanapi nu hamil nu leuleus sakira-kira keur lamun teu buka puasa, ieu karunya bayi anu aya dina kandungan, maka meunang buka puasa. Atanapi anu gering masyakat. Misalna geus ieu teh gering teh ah pokona mah lamun aya jelema heuy weh
Ya, ngabubrag eta teh bakat kuleles. Ah, eta mah buru-buru naon? Buka puasa. Ngan lamun kieu ye? Contoh awewe anu keur hamil. Atanapi awewe anu keur nyusu, nyusuan. Tuluy buka puasa na teh sieunna teh karena dua. Hiji sieun ka diri, dua sieun ka nu jadi anak. Nah anu aya dina jero beuteung atanapi anak anu keur nyusu, nyusuan. Mangka eta awewe teh meunang buka puasa ngan wajib kodo. Bahkan lengan saukur wajib kodok, wajib mayar pin, yah. Ngalamun siena kia hungkul kadiri, aduh iya sien kadiri. Ah, etama wajib kodok hungkul, itu wajib mayar pin, yah. Ngalamun sien ka anak hungkul, etama wajib pin, yah. Karta sejadi etilunya, kiji lamun kubuka puasa rate sien ka anak, jeng sien kadiri. Maka etama wajib kodok jeng pin, yah. Kadua lamun sieun ka diri hungkul eta mah teu wajib fidyah tapi wajib qodo. Katilu lamun sieun ka anak hungkul eta mah wajib qodo nya wajib naon? Fidyah. Berarti anu wajib qodo hungkul mah lamun sieun buka puasa teh ka diri hungkul. Kartos teu. Nah lamun sieun ka anak jeung ka diri wajib qodo jeung fidyah. Atawa sieun ka anak hungkul wajib qodo jeung fidyah. Kartos teu. Ya tilu ayat tilu gam. Gambaran. Waida pata asaum di mana lepot puasa bigoen urin wajib kodo. Wajib kodo alpaor. Tuh, wajib kodo pada harita. Jadi lamun teu aya udur mah, misalna urang buka puasa ngahaja keur bulan puasa teh teu aya udur berarti nya. Maka wajib ngodoana teh lamun bisa pas tanggal 1 Sawal mah kan lebarannya. Tah tanggal 2 Sawal usahakan wajib buru-buru naon? Kodo. Lamun buka puasa nanti ayah naon udur ngahaja berarti. Nah lamun teh mah teu aya udur mah benang kodo diengkekeun ahang kewe kodoan puasa teh asa capek keneh. Lamun langsung bulan Sawal rek bulan hapitu engke atawa bulan haji teu naon eta mah. Ngan abdonana mah tetep ngodoan mah di gancangkeun diburu-burukeun. Erek aya udur erek teu aya udur. Naon sababna? Kan ari umur teu apal. Nya laras teh, teh apa umur mah bawa maut isu, sore atau putih. Nah, tak buru-buru alus nama ngodohan puasa. Bahkan jama anu lepot puasa, dina bulan Ramadan kalawan ayah udur, tului maut sameme, ayah tak makana min kodi pale selut adar pun. Ngalamun kia mah beda. Contoh, jala hiji jama bulan buka kodohanan, bulan puasa. Kan ngodohan teh otomatis berarti tanggal lamun digancangkeun tanggal sabaraha? 2 Sawal teu meunang tanggal 1 Sawal mah teu meunang puasa da eta mah naon? Lebaran haram. Nya nu sok puasa unggal poe ge poe antas rek mah teu meunang naon? Puasa. Ngan pas lebaran berarti nya atanapi can tanggal 2 Sawal kaburu maot. Berarti bu maot nanti boga kodoanna naon? Puasa. Maka eta mah dihampura tuku dikodoan eh dikodoan ku makan maot nya yeah. Hartos teu makan bisa cenah aya sumaan waliyuhu bisa digantian ku walina jadi bisi matak alus lamun urang boga kolot anu geus maot bisi kolot urang teh pas hirupna teh boga kodoaneun salat atanapi puasa alus tah jalma budak soleh. Setiap sholatnya orang teh diniatan yang kolot dua kali misalnya sholat duhur dua kali sholat asar tungtu teh dua kali atanapi pas puasa teh ah niat pangodoankeun puasana saha kolot bisi kolot orang pernah ngalakukeun puasa tulucan kakodoan kartos teu eta ciri budak soleh teh kitu tak ti ayeuna ge alus urang sholatnya dua kali nah boro-boro dua kali cenah nu sakali ge maksakeun heuh cing rajin lah. Ya, kumaha deui atuh? Hayang kumaha wae? Rek kitu wae, gitu kan. Ya, bener teu? Ya, cing rajin. Cingnya ah kakolot kitu. Jadi caranya ah kakolot teh lain berarti urang bro-broan mere duit. Komo urang teu boga duitna mah. Ya, nya ah kakolot teh kitu sajabat dina ngadoakeun teh pangodoankeun puasa jeung salatna kolot
kolot urang. Kumaha lamun kieu ye? Jelema boga kodoaneun. Misalna boga kodoaneun taun 2020. Datang puasa 2021. Nepi ka keun 2022 can ka kodoan nu keneh naonana teh? Puasa nana teh. Da kedul. Nya atawa poho, maka kodona mah cukup sakali ngan mudna dua kali. Hartos teh. Berarti lamun 2 Ramadan 2 mud. Walaupun puasana kodoanna sapoe. Hartos teh. Jadi kodok puasana mah cukup sahari ngan mayar mudna jadi 2 mud. Jadi setiap hari. Jadi teu meunang disakalikeun di ulah kieu yeuh. Seperti kan tadinya kolot anu teu kaarep-arep geringna teh cager de atawa kolot anu geus teu mampu ibadah puas tong kieu yeuh. Jang geus we ayeuna mah bapa da kira-kira bapa teh moal naon? Moal mampu puasa. Geus we ayeuna mayar mud teh sakalian we sakarungan sabulaneun. Tong da bisi naon? Bisi kan si bapa teh bisi kaburu cager jag-jag deui kuat puasa geus dibayar naonna. Mudna mah tak sapoe sanggur sapoe dituntut kitu mayar naon teh. Mudna na teh. Hartos teu? Ulah disakali, ulah disakalikeun. Kudu ditung, bisi di kabur si bapa teh maot. Ah, mun geus dibikeun ka ajengan, bari geus beak di naonna teh. Beasna teh didahar. Ye, si bapa kabur maot. Tah bisi kitu, matak sap. Tuntutnya. Kumaha lamun nepikakeun 2 Ramadan, 3 Ramadan, berarti 3 we mudna nambah-nambahan. Nepikakeun 10 mud oge. Itu kartos teh. Anapon ari masalah kodo nama, lamun kodoan sehari nya sehari, lamun 2 harinya 2 hari teh matak nambahan kodo nama. Ngan mudna wajib. Matak wajib kiparat. Ceuk tadi kan jalma anu buka puasa, bahkan buka puasa na teh ku ngahaja, gambaran ku ngahaja teh ku sabab naon? Jima wajib kiparat. Kan ayahnya sahabat Rasul nya diantawisna, ya Rasul abdi teh izin, izin ku naon? Izin, nya izin ku naon? Abdi teh teu kuat teu bisa diajak kompromi naon nya eta pun adi abdi naon si Ujang ngadak-adak abdi teh ngajima ka pamajikan dina bulan Ramadan dina waktu beurang lain penting penting mah meunang dina beurang. Ari geus kitu kumaha kan cek Rasul wajib naon kiparat heunya wajib atuh kiparat sok nya eta pugu ya Rasul abdi teu gaduh jang bayar kiparatna. Kan kiparat jalma anu buka puasa ku sabab jima wajib kiparatul udma. Naon kiparatul udma teh? Hiji ngamerdekakeun abid anu mukmin anu salamat tina cacan. Sok wajib ajeun ngamerdekakeun ayeuna abid anu mukmin anu salamat tina cacan. Berarti abid mahal. Jalma beulian abid mahal teh. Ratusan juta. Abid mahal anu mulus rahayu berkah salamat abidna teh nya muslim teu aya cacat gawena alus deg-deg na alus kitu nya bari muslim teu gaduh ya Rasul abid teu gaduh artos pikeun ngamerdekakeun saha abid atuh lamun teu mampu ngamerdekakeun abid fa ilam yajid pasti amu syahr ini puasa wayahna atuh kiparat 2 bulan tuluy-tuluy boro-boro 2 bulan ya Rasul sabulan ge bocor teu kuat. Maneh mah yang ngalanggarnya. Teu mampu puasa 2 bulan tuluy-tuluy atuh merek ka 60 miskin nya, pilihan katilu ieu nya. Merek ka 60 miskin setiap miskin asa mud. Rasul boro-boro merek ka 60 miskin, abdi ge jama miskin. Abdi ge bereaeun, boro-boro merek ka ka batur. Maneh mah yang ngalanggar nya naon? Nya teu boga duit. Ngeseh cek Rasul, bikin atuh iya sokapul garapuluh miskin, iya aya korma. Ya Rasul, di lembur abdi, nu paling miskin, teh awah diiwati keluarga abdi. Nges bikin ke keluarga mana. Ngenah pisan eta jelemahnya. Ya ma Rasul, ayah nukitunya. Masya Allah, ahli surga tepinya batu rumah. Hartos deh, nyangga langgar, nya ayeuna kiparatna dibere ku Rasul nya jang maneharana di nya jima ongkoh alah ngeunah dua kali eta mah nya ngan tetap hati-hati nya keur bulan puasa mah nu paling fatal wajib kiparat udma mah dina jima lamun boga pamajikan kumaha lamun teu boga pamajikan dalam arti zina atuh leuwih dorak
gue doakan. Artos tuh saya tak cek usul nya puasa teh nyaeta ujaun qatilu syahwat cek Allah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Berarti ibadah puasa teh lain ansaukur umat Kanjeng Nabi. Umat sebelum Kanjeng Nabi ge dipardukeun ibadah naon? Ibadah puasa. Bahkan cenah puasa teh ya ma'syarus sabab manis tato aminkumul ba'ah paliyata zawaz fa innahu aghadul lil basar wa ahsanul lil farji wa man lam yastati fa alai bisaum fa innahu lahu jaun aikatin syahwat. Oh nya. Jadi hei pemuda pemudi, lamun anjeun geus mampu pikeun nganapakahan dohir jeung batin, maka sok geura karawin. Geura naon? Karawin. Sabab kawin teh ibadah anu nikmat. Ibadah anu nikmat, nikmat karasa haneut, matak disebut nikah. Hartoseun. Mangka paliata zawas kawin. Kumaha lamun teu mampu naon? Kawin. Da ari kawin teh hikmahna naon? Meureumkeun soca tina maksiat, ngariksa kehormatan tina doraka. Kumaha lamun teu mampu kawin? Da emang urang macan waktuna misalna duit teu boga tuluy pasangana calona eueuh nya awak leutik keneh kieu oge diceklan keneh misalna urang teh baru rek kawin nya gambaranna kitu kata napi komo ayeuna mah kan secara negara kawin teh kudu 11 lamun istri 19 tahun di ke atasnya. Lamun di bawah 19 itu kan susahnya izinna. Diesekeun kan kawin teh namanya. Tapi nu zarina di arantepnya. Benar teu? Hese kawin diesekeun nu zina di diantep. Aduh kumaha solusina? Ari sawat ari si Ujang mangkereng wae. Mangka jalan solusina teh palehi bisaom mangka cing loba naon. Puasa. Sabab puasa teh matak megatkeun kana naon? Syahwat. Da eta. Jadi anu matak megatkeun kana syahwat teh naon? Puasa. Atanapi ngojay cek tieu latihannya. Ngan ulah di laut tengah teuing. Lain ngan saukur leungit sawat eta mah jeung nyawa-nyawa na bisa naon. Salah. Ngan proses kawin ye nya, kawin ye pelajaran ka urang. Kebahagiaan ketentraman menikah itu harus diusahakan. Allah ngadau dina Quran wa min ayati tanda kakawasan Allah teh naon? Dikakeun 7 ayat, matahari, langit, bumi, bintang. Itu kan kalimahna kupiha dalam arti keindahan, ketentraman langit jeung bumi, kenyamanana teu kudu diusahakeun. Piha, dor piha lamun ceuk ilmu nahu. Tapi benten sareng nikah litas kunu ilaiha, kulapan ilaiha. Ila intiha. Harap jarna teh kula payah. Dalam arti hayang mencari ketenangan, ketentraman, kebahagiaan dina nikah harus melalui proses makhluk bisa diusahakeun mualah ku urang. Jadi hayang bahagia rumah tangga teh tergantung anu menjalanina. Beda keindahan langit jeung bumi itu urang teh aya ikut campur, langsung ku Allah diindahkeun. Tapi hayang indah dina rumah tangga mah kumaha urang memperindahna dalam rumah tangga. Kartos teu. Jadi umat-umat nu sata acan rasul oge ternyata geuning dipardukeun diwajibkeun ibadah puasa. Matak pantas aya puasa Nabi da. Berarti Nabi anu sata acan rasul oge dipardukeun ibadah puasa. Tak mudah-mudahan we urang mah nya ayeuna sakadap di bulan naon? Ramadan, bulan puasa. Mudah-mudahan disua urang didugikeun kana bulan Ramadan. Allahumma barik lana bi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, tepikeun berkahkeun bulan Rajab jeung bulan Sya'ban, dugikeun yuswa abdi kana bulan Ramadan. Eta harapan urang teh hayang didugikeun dina bulan Ramadan. Sabab istimewa jeung agung. Bahkan dina bulan Ramadan jalma anu disiksa dikubur dilirenkeun heulang. Bahkan anu mana eta jalma dina bulan Ramadan maot insyaallah diringankeun siksaan. Bahkan setan oge cenah dikumaha
dirante. Cenah sok aya anu kaganggu dina bulan Ramadan. Heeh, manehanna setanna kan. Hartos teh. Hartos teh. Tah berkah bulan Ramadan mah nya cing didugikeun geus urang kana bulan naon? Ramadan anu penuh dengan berkah. Kayak bakal ayat ieu minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Marjan ABC. Nya bulan Ramadan mah nikmat indah jeung luar biasa. Tak indah. Ya bulan Ramadan banyak cing loba ibadah puasa jeung ngalobakeun dikir maca Quran nusanes jeung maca shalawatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.